jaga masalah karena diri teh usababuran loba dari ngomongan anu dengan cukup sadar nya usabab penyayangan matak sahur Kanjeng Nabi aranjeun kabeh ulah sok sakomong-komong ngajan bari bener karena naon karena janji wallahi ayo demi Allah kamu baca deui nya tayeu diterangkeun dina masalah nadar sareng sumpah. Maka kini jika nadar jeung sumpah margi nadar jeung sumpah teh kiparatna sami. Kiparat teh ditutupan. Jadi ketika aya sumpah anu kalanggar lamun nadar mah anu teu kacumponan aya anu ternyata terjadi. Aya lamun anu rek anu ternyata terjadi. Nanti teu kalaksanakeun panadaran teh teu kacumponan maka kiparat. Lamun dina sumpah mah ari sumpah lamun anu aya rek anu ternyata teh. Anu dibagi dua aya nadar mujad jeung nadar mu'al. Kalau bahas minimal dari ngaji mah ya pulang balik sok karena benar mah coba balik kok kurang jangan melang pare sok jadi juput tapi lalu melang juput tara jadi pare tapi yang juput tak jadi gemuk sok gede sorangan kurang kanak can pernah nita goreng kanak dan nita benar nita halus pepelakan melak amal melak hade nya kalau jadi anak tapi udah tanah juput kagorengan padahal kagorengan jadi ajarkin kalau jadi anak kan mukaulmah tak kagorengan benar bisa ngeleket ajaran kolot jeung ajaran guna tapi diurus daya dina bab nadar jeung sumpah. Kita berjami wanadari ayat bertelakeun nyata yakin jeung nadar layan akidun terjadi naon kulun saban-saban saiji minuma dina sumpah jeung nadar ilah terkecuali minal baligi kajal anu geus balik al akili nu boga akal al mutarik anu boga pamilih. Jadi lamun aya budak sumpah budak leutik terjadi ya ya dosa demi Allah aja bagaimana terjadi budak syarat teh jadi sumpah teh di mana ieu budak geus balik tur boga akal jeung boga pamilih. Kira-kira boga pamilih teh dieu budak diberi roti jeung sieun kira-kira budak rek milih mana? Kalau budak pilih sieun berarti can boga pamilih. Ya, bere roti jeung dikotok ono kali cokot. Kalau cokot roti juga pamilih berartinya. Tapi emang balikin anu geus balik. Kamu diterangkeun ciri balik ayat 3. Hiji sampurna umur 15 tahun dilalaki di awewe. Atau wajar 15 tahun dengan guys pernah ngimpi jimat. Nanti laki umur 8 tahun. Anu awewe men umur 8 tahun. Tidak unggul memang tidak. Bisatin kalawan syarat ayat talaparo ngucap ke dia jalma pilih karena etana dari jeung sumpah wa yusmi'a jeung meredege nafsahu kudirina walayan akidu jeung terjadi al yaminu naun sumpah ila bi ismi asma'illah angin kalawan dengan Allah
tuhnya atawa sifatin atawa hiji sifat min sifatihi tina sifatna Allah al-mas'an fihi seperti kalau ucapan akoli seperti ucapan jamak wallahi demi Allah atau waqudrati demi kekuasaan Allah atau awarabil Ka'bah demi pangeran Ka'bah awal halakatul bil makhluk atau awal halakatul jeung ari sumpah bil makhluk ibu makhluk kana bi seperti demi nabi wal Ka'bah demi Ka'bah haramun eta diharapkeun wa yaqulu jeung mata ukur bihi ku eta sumpah ka makhluk teh al halakatu sahaja al halakatu saha anu sumpah nyata kalawan teh ukur datim kusida tapi lamun maksud jalma takdimu usah gabungkeun ieu makhluk maka ukurnya kata dibilang seperti gabungna seperti gabungkeun kerja pahilang yang yaksud tapi lamun dengan maksud takdimah dalika kada tadi bahwa makhluk dimakhlukkan makhluk. Jadi sumpah mah aya kecap wallahi demi Allah. Jadi lamun ieu teh sumpah jabatan. Wallahi demi Allah. Ya, saya berjanji eta make kecap wallahi teh huruf sumpah. Ya, itu huruf wawu bata. Jadi manakeun tanya karena sebagai demi kekuasaan Allah. Nah, atau demi pangeran Ka'bah. Jadi ketika ayeuna pejabat dilantik sok disumpah ngalanggar we ya maka eta teh disebut teh naon ngalanggar sumpah kudu diparat anggar lamun kalanggar mah seperti letak aya undang-undang gitu nya korupsi ngalanggar teh eta kan karena sumpah cukup diparat begitu. Tadi dia kiparatna teh lamun jalma ngalanggar karena sumpah contoh aki jeung abi teh sumpah teh aing demi Allah moal kawin deui umpamana. Nah, umpamana ieu umpamana ya teh aing saking nyana ka manges kitu nya ka majikan cinta ka majikan wallahi aing demi Allah moal kawin deui tapi ka pae ge aing da kawin deui nah eta kalanggar teh ngalanggar karena naon karena sumpah eta itu ngalanggar teh ngalanggar sumpah maka kudu kiparat nate ngamerdekakeun abid mukminatin anu mukmin salimin anu salaman nya ngamerdekakeun abid anu mukmin anu iman anu salaman tina minal uyubi tina pirang-pirang cacat tina kakelingan ibarat nate ngamerdekakeun diurang mah aya abid mah lamun abdi teh hargana sekitar 100 juta. Teu kaduga boro-boro 100 juta aya. Coba duit nage nah dia aya kamurahan dina hukum au itam atawa merek kadaharan. Asalati masakin kasapuluh fakir miskin. Likul wahidin saban-saban sahidi jalma minhum dina eta jalma miskin mudun saurang samud min golibin tina galib-galibna kutil baladi tina pirang-pirang kakuatan eta negara berarti mermeas menurut salender ujung lalu salender ujung sekilo kan sakilo ya dihitungna sakilo berarti
lamun urang aya ngalanggar sumpah maka urang kalanggar wayahna kudu naon nyaeta lamun teu mampu ngangardekakeun abid merek kadaharan ka 10 fakir miskin saurangna sangun au kiswatihim atawa merek pakaian rek baju rek celana walau bibitihim bisa aja ukur sapotongan berarti rek celana unggul tapi setel lebih halus sebenarnya najan sapotong setel oke boleh yuti naon yuti anu dibikeun ieu sapotong teh likul liwahidin tina saban-saban sahiji minhum ti jalma miskin. Nah nya kita teknik ieu nya enteng sotek cek jalma nu buka beas enteng sotek cek jalma nu buka pakaian nya ari eueuh mah bisa kere mah mah wayah tafayalu jeung milih saha ieu asas jalma baina hadihi salasati dina antara anu tilu walau kana gonian sanajan jelema beunghar pain ajaja maka lamun apes kahiji tina ngamardekakeun abid eueuh duitna tuh merek kadaharan ka fakir miskin eueuh hartana maka siap salasati ayamin lajimahu maka pasti kaeta jalma naon siap salasati ayamin puasa baik 3 poe diberi kamu jadi ternyata jalma loba madarat teh kadang-kadang loba omongan anu teu karas seperti nadar baheula yang nadar teh di pasawah selama aing lamun budak nepi ka disunatan nah aing mare hayang dipangajikeun ku Ustaz Mansur ternyata begitu dan dina waktuna menang surat panggil Jainuddin MJ jadi terus ya panggil Jainuddin MJ terus manggil kan kunaon ieu budak di sunatan sami darahna keluar bae wayahna can ieu cadekanya can pekahan ternyata angker budak teh tapi kagis terus rek pingsan ieu budak samihu itu lain barang datang kaki ieu mah aya dina omongan maneh istighfar astagfirullah nya kuring teh baheula lamun budak nepi ka disunatan aya dipang ngajikeun Ustaz Mansur nya sakaca simpelnya eta pas seueur jadwal pokona ajengan wayahna sakaca capek rumahnya kanya abdi galuh acara begini nanti wayahna ayeuna jam 8:30 langsung meluncur mangga dua biji cubanan pada darahna sakomongan soibul teh jangan gunakan al-fatihah ya betul nah masa 20 menit beres kan budak mana ajengan balik itu budak cari tak ketika lanjut dapat ketika cubanan kumaha mau Ustaz wawancara riwayatna ibarat itu ya ibarat sumpah atawa nada lamun eta kecap lamun teh ya jadi ternyata ngajar pengajian ke ternyata lain sama disebutkeun ngaranna teh si anu ya hayang dipangajikeun Ustaz Mansur eta bahasa eta ngajar digantian ku MJP ternyata hayang eta jadi sakade ngajar lamun aya kecap lamun teh umpamana aing cagering aing rek mencit suku opat
itu disebutkan dari sapi domba nama. Ternyata cabai wajiblah mencit subuhan. Maksudnya karena porsi yakin. Marmot. Porsi mencit. Pasti belah untuk domba kita sapi. Marmot. Dinahi karena ya. Allahumma inna hadamika wa ilaika al-taqabal hadihi nadar anubinan. Jadi sejak kau Gusti kemudian Nabi nadarna anubinan terkait bahasa taqabal hadihi nadar. Tapi begitu jadi kecat nadar taqabal hadihi nadar. Kumalang nadar nanti karena wajib terjadi. Lah menaik ayat mereka sajuta ayat sholat tohor. Ya ada teh ayat mereka sajuta najan ente make nadar ke sholat tohor wajib. Kumalang karena haram wajib ninggalkeun anak lamun aing meunang beli pamana. Aing marek nyabokan gitu hak umpamana. Aing teh menang kumaha tak wajib ninggalkeun anak ngan kudu kipara. Kudu cenah tah eta kudu kipara, tak kipara teh yang tinggal milih narek ngabarekakeun Nabi kalau mungkin lah. Ya, merek mending puasa tilu we, mending merek kada haram ka fakir miskin. Eta mana? Eta usaha tilu we menang mah 300.000. Menang 300.000. Usaha tilu we 300.000. Lamun ayeuna saurang sakilo, berarti 10 kilo sabar bikin 100.000. Tadi ge menangi walau kana dunia sanjan kajian beunghar. Kita mudah-mudahan ya besok ini kita tarik kurang puasana niat abdi puasa dua isu ya ngalaksanakeun panadaran wajib nyebutna lain sunat fardu karena jadi wajib sabarna nadar niat abdi puasa dua isu ngalaksanakeun panadaran fardu karena nadar sabab kita puasa. Nah jadi puasa itu wajib. Tapi aing rek rek puasa. Dan terjadi apa yang puasa terjadi wajib.